Saya mau ngomong sesuatu ngomong baru tidak ada mah. Ya, tapi please mama dengin ku mama ayah mau ngomong serius ngomong baru tidak ada ya. Macam marah sama ayah. Nyaman. Tadi ayah teh ayah nyandung mah. Naon nyandung, naon dirasa anak S2 hayang nyandung sekolah. Si mama tak kalau bisa nyandung hubungan nyandung teh. Di mana yang ngaran nyandungeuna? Nuna, orang nggak bisa ayo. Tah, iya mah maksud ayah teh nyandung iya. Oh, iya mah, maka beres sok ya. Oh gitunya. Nah, ini suatu ayah yang nyandung iya. Apa ya? Ayo. Tah, iya mah nyandung teh iya. Kenapa ayah nyandung? Nyandung mah. Oh siap. Balik sabar apa sih ya? Video call dapur. Siap. Laksanakan mah. Nah, emang iya teh disebut bahasa nyandung kunaon? Hari nyandung. Enaknya nyangkut sampai di hidung. Mereka di hidung. Oh gitu mah. Sok atuh enakeun anjing sabar ieu teh. Kalau Mang, hari bahasa nyandung teh kita alamatnya di mana? Alamat teh Jalan Haji Salim, Desa Pamoyanan, Kecamatan Kadipaten. Ayana di pertigaan Pamoyanan. Penglileran elep. Oh gitu. Kela-kela hari hati paling mana asup sok ningali asik teh terlepas pada. Manya teterang Mang, kan abi teh Kang Deni Odeng teh anu di Raja Pola. Oh, enak anu bos politur teh anu tinggal TikTok anu sareng Bang Dayok sareng Kang Jeknya. Alhamdulillah rabbil alamin suping ka dieu. Sok Mang ayeuna mah geura buru tenang lapar kudu teh tadi bangga cerita ieu. Ngaran gitu dah, gitu. Tengelin ah. Lapar. Aduh, mantap serangkap. Nyandung. Nama? Sesuatu tidak lagi. Oh ya dong. Alah Mang gitu ya. Sabaran Mang atas ya. Kira 24.000. 24.000 Mang. Ding dirang-dirang pisan atunya. Dibangeuna. Coba mantap pisan. Lah engke mah kali deui Mang. Jadian pisan. Siap kalaman. Oh, nya ieu ka mana tas nuhun tadi? Mang meunang tas teh. Tuh kan tuh. Di mana nyimpennya? Aduh Mang, bukan Mang, ya. Kacana aku istri, mama, mama tercinta. Astagfirullahaladzim. Naon anu dirasa itu bos furnitur teh. Buat kalian yang ingin wisata kuliner, datanglah ke Bakso Nyandung. Ada bakso, ada mie ayam, ada nasi goreng, kuitiau, soto ayam, dan sebagainya. Yang beralamat di Jalan Haji Salim nomor 6 Tagog Pamoyanan, Kadipaten Tasikmalaya, Jawa Barat.